Alhamdulillah kuasa Allah terjadi ketika manusia mempermainkan nama Muhammad gitu kan, dan Tuhannya ditutup haliwing. Kemana si Idun? Kemana si Idan? Si Idan kemana? Dari dulur, Musik, musik. dari dulur. Musik, musik. Assalamualaikum, ini Abi dan Din, Sa. Brena Rosdan pernah mabok Chan? wah, pokok pernah Tidak tah, dulu tidak dulu. baheula. Kapan? Baheula teh kapan? Ketika kecil, Baheula keur ngora. Ya, kapungkur mah sering. sering Sanes pernah deh sering tukang gitu. tukang. Sapoe seberapa kali? Ya, moal dinten. Insya Nah, seueur kadang-kadang nya jeung rencangan anu urang ieu, kadang-kadang kan aya deui rencangan partner mabok deui gitu. Mabok? Pernah. sering kayak tanya atau biasa sih? Standar lah, sering henteu. Sok lah. Masuk. Sok. So, maksudnya ketagihan gitu, jadi ayah nagih gitu. Aya. Seringnya ngajak atau diajak? Ya ngajak henteu, diajak sering nama. Diajak. Waduh, pernah Ngajak pernah ngajak. ngajak. Nah, posisi kernawan pas ngajak. Namun mulai hiburan, namun misalkan hiburan lah. Dan niat lagi hiburan gitu mabok. Niatnya hiburan. Lain ngahaja mabok cicing mah antara ngan mun aya acara gitu tah karaokean. Dugem mabok. Alasannya naon buat mabok? Biar enjoy ya, melepas penat. Terus? Resepnya ngumpul ke bawaku, ya kabawaku sakapa-kabaan. Nyari alasan mah hobi we jeung ngehilangkeun kapusing gitu tah. Ya kan Nya, pusing. nya. Jadi leungit pusing, Hanya harita mah pan mabok teh pusing. nya ngahilangkeun gitu eta mah jadi kan anu kapusing anu asli mah jadi hilang ku kapusing eta gitu. Digantikeun gitu. Bener oke deh. Ya hiburan we tuh. Hiburan. Gimana terakhir mabok? Terakhir mabok teh di Jeung saha? Di mana? Ranca Upas. Terakhir mabok naon? Mabok ieu atuh Eslen. Eslen. Nu gambar piking nah. Jeung saha? Jeung biasa we, dinsa. Ngiluan ternyata milu. Ngiluan. Maboknya mabok Eslen ya. Kamari lah 2022 lah. 2022. 2022 lah. Bulan hiji lah. Bulan hiji. Heeh. Anyar keneh. Anyar keneh. Geus ngaji itu. Poho deui lah pokona mah. Pokona mah anyar keneh we anyar keneh. Jeung saha eta? Jeung si Idun. Jeung si Idun. Jeung si Idan. Si Idan. Mabok naon? Mabok naon harita teh lah. Lain. Anu 120 naon? Lain. Gilbey teh kumaha rasana? Nya sarua jeung Eslen. Oh jeung Eslen. Yang hampir loba ngeunakeun Gilbey. Saeutik Gilbey mah. Botolna leutik. Saeutik. Keur mabok di karaoke di Happy Papi. Jeung teman-teman. Mabokna nyamun awal bulan mah nu mahal mabokna. Mahal. Naon lah nu mahal teh apa merek namanya nu harga 800, 700 gitu. Naon apa sih? Belis. Vodka. Belis mana susunya? Susu eta mah kristalin slow eta mah. Slow eta mun jeung cewek-cewek belis eta mah. Lamun Vodka, lamun tarik lamun rusuh ku vodka.
rancang naik gitu. Acil mah pernah murid. Arcil mineng pisan eta mah. Kita tadi keluar acil ya. Keluar. Kan eta mah kumaha kicik lamun ngaluarkeunna 20.000 arcil gitu pan. Terus pengalaman paling memalukan pas mabok naon? Ongkek Di mana di tahu? depan muka umum. Di depan muka umum. Iya betul. Kumaha maksudnya ceritakan minum naon gitu. Pan minum es lem, Heeh. tilu, Heeh. jewang, tarik teuing limpas itu. Jadi Alhamdulillah. oplos itu. Wah, sih mas teramen oplos dan di sama. Memalukan mah ngagoleres di tengah jalan, ngagoler di kubatur di di pangku nepi ka di pangku gitu. Ceritakan kumaha di betul. Ya geus teu inget di bumi alam eta mah. Ngagoler di pas hareupeun pos. Mabok naon itu? Eta mah mabok obat jeung mabok eta mah jeung jeung cai. Cai obatna naon? Mal dicaritakeun obatna mah. Teu naon sok naon obatna. Mal dicaritakeun obatna mah. Obatna naon? Dum. Cek batur mah King batur mah. Tepar, Di mana? tepar di tempat karaoke. Karaoke. Kan pernah sama di tempat pemancingan. Oh pernah. Ya. Itu mah teu memalukan eta mah jeung teman-teman dekat eta mah. Geus biasa lah nu kitu pun. Kumaha sih? Ngan ieu mah kan keur hiburan, tempat karaoke kan aya cewek-cewek gitu. Eta memalukan. Memalukan. Peragakeun. Lamun keur play. Iya, lur. Apa itu? Ya, tunjukkan jelas. Teh Terus ngomong. ngomongin lur, deui lur. Terus Si Udin itu lur, kunaon lur sare lur. Tuh, itu Bang Kenawan? selain bro. Selain Otaranus aja. Hah, goreng-goreng agak tutuak ya. Otak mah pernah. Ati selain kan tuak mah teu terjun, Bos. Itu terjun. Aduna kan. Hah? Aduna pisan. Setel nyetel. Ngetel atuh. Kemana si Idun? Kemana si Idan? Si Idan kemana? Si Asa kemana? Balik cik batul teh. Teu bener anjing gitu. Bermain gitu. Teu main kakak ngarajak gitu. Susul kayu mana susul? Susah trek nah. Bawa cokot deui, bawa deui gitu. Mabok deui. Cician batu cician. Cisula apaan cis, tereng, cis, guk. Seri ternyata teh. Meuli deui. Cenah bari eta rada teler. Meuli deui euy. Musik. Kapan gitu mau. Deui lur. Apa teh dan lamun mabok teh teu diterima salatna selama 40 poe. Apa? Terus kumaha? Udah bedah setan beneran. Heeh. Aya harita mah Poek. Saya apal mah apal. Mabok sapoe. Sore sapoe beneran. Sapeting. Salat teh diterima 40 poe. Tapi pas keur peutingna mabok disupe salat teh. Sok salat. Ai keur mabok mah teu apal, lamun keur sadarkeun mah jo inget apal gitu. Ya harita pas mabok mah apa tapi pernah ngadenge. Pernah ngadenge. Acan baheula mah poek gitu. Poek Ayeuna ngadenge teh gitu. Ngadenge ya namanya. Nya apa teh mabok teh doraka we gitu. Itu teu apal aya masalah ditarima jeung teu ditarima salatna mah gitu. Dacan ngaji teh apaan? Apal. Harita apal. oh apa? Tapi sok aya kadehung. Aya tuh. Harita mah aya. Ayo harita mah tara. Kan ayeuna pas apa aja gua. Hanya eureun atuh. Eureun lah. Terus sanes masakna eta mah. Sekali mabok. Sanes masakna eta mah. Lain sekali mabok baik. Ulah. Bakal. Ulah. Nya ayeuna. Ulah mah ayeuna. Nya ulah nya sanu terang apa yeuna mah dari lingkungan mese gitu. Nyari ayeuna mah abi masih kapageran keneh gitu. Pageran keneh insyaallah. Saran dan ieu kage anu masih keneh. Masih keneh. Eureunnan. Tos we cukup ku ngarasaan cukup Trik kiasa supaya bisa eureun mabok.
trikna mah da moal cek saya langsung eureun mah pengalaman abi sakedik lah. Misalkan mun aya nu ngajak da pasti aya nu ngajak eta teh mun aya nu ngajak tong daek gitu. Da mimiti mah saregot lah asal sadar lah tong teu sadar teuing. Sakedik eureunan gitu. Geus apa meureun eta teh goreng asal cukup tahu cukup pengalaman. Nya pesan-pesan nama nyalah mun bisa mah eureunnan gitu. Dawa untungna gitu. Nu aya mah kala kabuntung gitu. Nyalah nafsu nu mata kaduhung badan nu katempuhan. Eling mangka eling. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, merupakan suatu pujian kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita masih dipertemukan pada hari ini, detik ini. Makanya kita ucapkan alhamdulillah. Salawat dan salam kita ucapkan ke haribaan junjungan alam yaitu Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nanti kita mendapatkan syafatul uzma nanti di yaumil jazaa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Masih dalam temakan sesuatu yang memang berbeda, yaitu di tengah-tengah zaman globalisasi dan juga goblogisasi sekarang ini, yaitu kita krisis mental anak-anak muda. Kehilangannya kepercayaan diri, kehilangannya sebuah keistiqomahan dalam menjalankan sebuah ibadah, ritual kah atau apakah. Semuanya sekarang lagi krisis. Di tengah-tengah krisis, gitu kan, di tengah-tengah krisis ada hal yang memang penting yang harus saya sampaikan. Apa itu? Tentang permabukan. Itu kan ya, mabuk ataupun disebut mabok. Bahasa orang mabok, masbuk mah ketinggalan sholat kan. Mabok gitu kan ya. Dari tadi kita membicarakan tentang masalah mabok. Semuanya, hei para pemabuk, hei para penjudi, hei para ahli maksiat, siapapun kalian, tong ayeuna nu ngaranna jadi kecil hati. Pedah orang tukang mabok, mau sholat mau terima cigana dan sebagainya, entong gitu kan. Karena memang banyak kok sekarang tahu nggak sih ada kisah-kisah sahabat yang memang dulunya itu pemabuk gitu kan ya. Tahu nggak? Ada salah satu sahabat yang memang saya orang cerita wanya ini sebuah apa ceritanya, sebuah cerita. Ada salah seorang sahabat namanya saya lupa, dina kisah di kitab Khulasah Nurul Yakin gitu kan ya. Jadi gini ceritanya, ada seorang sahabat yang memang dia itu tidak bisa yang namanya meninggalkan yang namanya khamar, gitu kan, khamar. Jadi ngual poe erek nanaon, tapi di nu hatena teh masih kena aya iman jeung paling resep kanu jihad. Jadi mabok nama mabok tapi tara katinggalin ji lamun misalkan perang der si eta mah. Pangheulana panghareupna. Jeung jagoan deui. Jagoan. Jadi bisa ngelekeun musuh jeung tara kabunuh, tara kasobek saeutik oge gitu kan nya. Tara beunang ku pedang dan sebagainya. Tah. Jurus mabok teh bener. Coyun fak bener gitu kan nya. Tapi tara katinggal naon manehna masih kene resep nu ngaranna membela Islam agama. Jadi ketika Rasulullah SAW, hayu perang Badar, hayu perang anu, deres eta mah gitu kan ya. Dinu salah sahiji waktu aya perang gitu kan ya, aya perang, manehna teu diajak ku para sahabat jeung ku Rasul ge ulah. Naon? Sabab si eta mah tukang mabuk. Sabab sananya lamun pada dasarnya pada waktu itu jangan melibatkan seseorang yang ahli maksiat karena itu akan menunda kemenangan cenah kitu. Katakan tak ayeuna urang kunaon urang teu menang-menang, mungkin ayeuna salah seorang ti urang teh masih keneh aya nu maksiat, mungkin di lingkungan urang teh masih keneh aya ahli maksiat, mungkin anu dihareupeun panon urang terjadi ku urang diantepkeun nya. Jadi urang teh tuluy kos kieu teu maju monoton, teu maju henteu mundur henteu. Katakan pada dasarnya hikmahna di situ bahwasanya semuanya harus total. Kalau misalkan mau ngajak kabeh, entong setengah-setengah.
gitu ya. Pada dasarnya seperti itu. Balik deh itu kasih kisah. Ketika itu sahabat tidak diajak manehanana, diantepkeun, ketika dicangcang. Dibawa tapi dicangcang gitu. Dicangcang di sebuah tiang ataupun pohon dulu dicangcang ke tukang gitu kan ya. Senah ngadenge senah periheun kumaha manehanana ngadenge pedang anu tak trek tok gitu kan ya. Teriakan-teriakan takbir dan sebagainya manehanana tapi dicangcang. Beketingku naon embung tong diajak gitu kan ya. Supaya menyiksa maksudna mah gitu nya eureun mabokna gitu maksudna mah. Para sahabat. Peranglah terjadi ceritanya. Wah, eta mah manehna meronta bray. Meronta, hayang tekuat karena memang pan resepna pisan, resepna perang gitu nya gelut gitu coba bahasana. Preman lah baheula nanti gitu. Resep pokoknya kalau gelut. Tapi kan meronta. Salah satu sewaktu ada kan waktu mah ke bahasa ieu mah lamun perang teh sok ngajak pamajikanana lah gitu nya para sahabat teh kabeh para ibu-ibu aya ibu-ibu caritana we urang singkatkeun aya ibu-ibu ngalewat teu tega ibu-ibu teh eta manehna kot jadi si pas keur perang terjadi teh si anu sahabat teh di nukar tengah teh ya Allah mending kieu teuing urang mah lamun misalkeun ieu rek eureun aing mah mabok gitu coba seorang ieu geus teu kuat hayang perang hayang gelut tungtungna datang ibu-ibu, istri si sahabat yang lagi berperang ngalepaskeun si sahabat eta karena karunyangeun itu kan dilepaskeun tapi dengan syarat dilepaskeun naon syaratna lain syaratna naon entong dibejakeun engke pas datang ka dieu ngiket deui sorangan nya gitu tutupan panon beungeut jadi tong apaleun maneh eta gitu caritana mah. Nah terjadilah satujulah gitu kan ya dia perang si eta teh wah edan kabehana be aku si eta gitu kan ya bahkan salah satu sahabat yang lain mengatakan lamun etap saha anu perang etanya pasti jelema anu keur dicangcang eta gitu kan ya padahal si eta gitu padahal da teu apaleun nu sajen teh gitu padahal si eta tungtungna geus beres kabehana perang kabehana balik deui ka dinya gitu kan ya balik deui ka dinya dicangcang deui. Nah, akhirnya semuanya menang gitu kan ya semuanya menang baketing ku hayang eta sahabat gitu kan ya berperang eureun manehna mabok gara-gara naon gara-gara manehna baketing ku hayang embung dicangcang hayang meronta-ronta yang berjihad gitu kan ya di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah dinu carita eta maksudna gitu kan ya carita eta maksudna teu kabehanana jelema anu ayeuna bersorban jeung make di masjid unggal poe ngong adan itu moal katinggalin anu ngaranna godaan setan. Kabehanana manusiawi. Matakan pada dasarnya kalaulah seorang sahabat saja bisa mereka membalikkan 100 berapa derajat yang tadinya ahli khomer menjadi turun ayat cek Rasulullah kabehanana diduruk bahkan salah satu riwayat mengatakan bahwasanya di Madinah itu ataupun di Mekah itu seperti lautan arak sabab kabehanana di awurkeun gitu nya beketing keur bahalana karesep maknya urang ayeuna gitu kan nya anu masih kene hirup moal teu bisa ninggalkeun gitu teu bisa ninggalkeun. Ya, betul mungkin bisa saja kita tidak tahu gitu kan yang namanya nyawa kapan kita dicabut gitu kan ya dicabut lamun misalkan memang orang kumaha lamun keur mabok ternyata dicabut nyawana naudzubillah subhanallah min dzalik gitu kan ya. Makanya dari sekarang kita perbaiki apa nyambung insya Allah lamun jalma sholat mah bersih awakna bersih badana gitu kan ya kabehanana lagi matakan ta eta sabab tinu kumabok mah kabehanana awal dari kehancuran. Itu kan gitu benernya. Nah, jadi kemudian awal dari kehancuran. Gara-gara mabok jadi jina. Bener. Gara-gara mabok kagok judi naon. Gara-gara mabok kabeh we merkosa. Gara-gara mabok era da geus merkosa teh paehan. Oh, barsiso teh caritana. Barsiso sudah terjadi di kisah yang lain gitu kan ya. Ya itu contoh yang lain. Itu sahabat yang barusannya.
Yaitu intina bare muslim sadayana. Entong sekarang menjadikan kita rendah hati ataupun kecil hati moal diterima sana salatna dan sebagai 40. Betul. Itu salat kita, ibadah kita tidak diterima. Tapi langkah ibadahnya orang yang memang mau berubah dirinya sendiri daripada ayeuna keterlanjuran bae da 40 poe angkewe nuan 40 poe meh salat orang tadi diterima. Tidak begitu prinsipnya. Poe ayeuna bisa tobat, poe ayeuna tobat kena. Poe ayeuna ngalaksanakeun maksiat sajam saacan ayeuna ngalaksanakeun maksiat sajam eta ge urang tobat. Simple, terieu gitu kan. Terieu. Matakan sok ayeuna nu masih keneh ayeuna meminum minuman keras gitu kan. Itu mau Jack Daniel gitu kan ya, Jeniwer naon deui ayeuna ciu gitu kan ya, tingkatnya Baileys gitu kan ya. Arak Jawa, arak Jawa, arak Arcil gitu dan sebagainya. Apapun itu mereknya, cuman semuanya itu bakal terjadi. Ini semuanya tercipta kalau misalkan lingkungan kita mendukung untuk tidak melakukan seperti itu. Yang terjadi paling penting sekarang yaitu alhamdulillah kuasa Allah terjadi ketika manusia mempermainkan nama Muhammad gitu kan, dan Tuhannya ditutup Holiwing. Ya, pada dasarnya itu gitu kan ya. Ya kan ayeuna dengan kayaknya aya dina video gini mabok bari Muhammad. Jadi di dunia teh apa teh berita eta? Ras Muhammad. Aing boga handphone teh tara dipake da aing. Dan berita ngalun Ras Muhammad aing. Bukan. Jadi kieu caritakeun heula etiknya sekilas. Jadi ayeuna teh Holiwing yaitu ya mempunyai Holiwing teh Holiday. Jadi Holiwing itu nyata udah terangkan semuanya pada netizen tahu gitu. Holiwing itu sebuah pub atunya ataupun sebuah resto, sebuah perusahaan yang menaungi bar, resto gitu kan ya, dan sebagainya. Salah satu pemilik sahamnya mungkin Hotman Paris dan juga Nikita Mirjani dan lain-lain gitu kan ya. Jadi membuat sebuah minuman nanti aya hiji Muhammad, hiji deui Isa. Maryam. Merekna. Jadi Maryam meureun kanu non. Maryam meureun agamana Kristen gitu cepet bahasana mah. Muhammad meureun identik jeung urang. Nyieun kitu duanana merek. Dietakeun naon tujuanana tadinana supaya tidak ada sekat cenah urang teh bahwasana memang hayang syaratna teh disetujui gitu loh. Itu minuman keras masuk kepada kita. Tungtungna disalahgunakeun kepada nuyu Muhammad bari mabok. Kan goblok gitu. Akhirnya umat Islam semuanya bergerak, ditutuplah itu yang namanya Holiwing. Ya, anu jadi tersangkana saha? Anu nyieun gambarna, desainerna gitu kan ya, terus manajemen marketingna dan sebagainya. Anu saham-saham itu luhurna mah kasihan kabehanana meminta maaf. Geus biasa ayeuna urang kos kitu. Cuman dalam artian keunah kita berpikir secara logika jernih bro atuh gitu kan ya. Lamun rek baong oge da kudu ngotak entong baong imah menciptakan sesuatu kegaduhan anu keur di tengah-tengah orang krisis kos kieu gitu tungtuna kan jadi riweuh ya. Jadi kekuasaan Allah mah moal sulaya kabehana ge kontan langsungnya kontan ngaheurikeun ngaran nabi gitu kan, ngaheurikeun nama nabi kontan dilaknat diajab lagi ngabejaan we simkuring gitu kan tah sakitu ti pusatna. Jadi gara-gara mabok kita akan menjadi sengsara, gara-gara mabok mungkin kita akan jadi lupa ingatan. Teu cukup masalah beak ku mabok bro gitu kan ya. Masalah mah kudu dipikiran diselesaikeun lain ku mabok gitu kan ya diselesaikeun. Sabab lamun ku mabok mah bakal nimbulkan kapusing nu anyar. Cantang tuh ayeuna kabehanana ge anu bakal leungit masalah isuk teh bakal aya masalah deui sabab hiji duit beak, otak jadi lieur, pusing, dahar embung, utah, dahar geus mahal terus diutahkeun jeung naon. Gitu kan ya mending beulikeun tuangeun mabok-mabok mie atuh misalkan mabok-mabok nasi goreng tah gitu kan. Dekahakan tuh wasta'inu wassalah. Saya bisa beri mas jadi kusel.
Oh ya, kerbas masalah itu. Benar. Berarti jadi saan mabok itu nyamung uing mabok. Iya kami ge ke tukang mabok baheula. Ini semuanya nih orang-orang yang suka menikmati mabok. Ketika itu wah ngeunaheun pisan gitu kan ya. Ngarakeun dan sebagainya. Ya itulah mungkin pengalaman-pengalaman hanya untuk pribadi, jangan dibanggakan. Siapa mabok sakitu wae geus mabok aing mah baheula tah tong kitu geus we cicing cukup kita yang tahu kabelah dieu atuh masuk kamera. Gitu tah kitu. Kasep kan. Jadi seperti itu para muslim cukup tisim kuring gitu kan ya. Jadi silakan yang mau mabok misalkannya tapi mabok nu halal aya nama gitu nya mabok nu halal atau nu haram. Mabok janda teu naon mabok janda. Mabok janda teu naon dari oh ulah. Naon nah betul. Ulah namanya mabok janda. Oh ulah. Mabok salat. Mabok ibadah. Ibadah. Ulah. Anu ngahalangan jadi gitu. Oke, jadi mabuk janda aing jadi mabuk janda jangan ya. Mungkin kata Yasa. Oh iya. Ya apapun itulah inti namanya. Jadi jauhilah. Jauhi yang namanya permabukan. Berkumpullah dengan orang-orang soleh. Insya Allah semua kita akan tercapai yang namanya jannah, surganya Allah Subhanahu wa taala. Saeutik-saeutik tong dipaksakeun, saeutik-saeutik bener kudu saeutik-saeutik. Ayeuna tadi sabotol, ayeuna sana sagelas gitu kan ya. Di sagelas gitu ieu saseloki misalkan saeutik tengah saseloki. Ubar gitu. Heeh. Niatna ubar. Niatna ubar misalkan. Ya kan model intisari kan eta jang ubar. Ubar yang anu hamil teh nya heeh. Kan kusia dia salah gunakeun kan gitu dia akan jangan mabuk loba teuing. Gitu. Teu tah aya pertarusan misalkan nah ini kan intisari teh kan ubar gitu nya ubar di daerah ge. Tah eta lamun sagelas gitu sagelas eta haram teu. Judulna naon tadi? Judulna jang ubar gitu. Yang ubar. Emang nginum jeung naon? Jang ubar nyeri awak gitu. Jang ubar nyeri awak. Kan ubar nyeri awak eta intisari teh ning kan aya gambar kieu. Oh, jadi kuat gitu. Kan kieu ning gambarna teh. Nah di dunia ieu geus eueuh dokter atawa Nyata aya obat dokter kuat. kan dokter mah kan meureun mahal. Ari eta mah pan intisari mun sa botol teh bisa ku saminggu. Teu kabeuli pil kita. Tah eta tah teuing tah. Pil kita jeung intisari mahal mana? Mahal pil kita. Oh mahal pil kita. Tukang mabok. Teu tukang mabok mah. Alasannya geus beresnya ka jawab. Teh haram ya anger. Jawab gus sorangan haram teu. Tapi kan Teu mabok. Teu mabok. Nah, walaupun setetes ya deui. Walaupun setetes gitu kan nya. Mabok rek teu mabok gitu. Tong boro ayeuna nginum cai ieu dahar ayeuna emih nepi ka mabok haram jadina teh. Paham teu? Nu halal. Heuh? Komo eta ngahaja. Ayeuna mah alasan keur ubar Eueuh kehed, alasannya ubar. Modar lah geus ulah pokona ngutang mabok. Nya tah kitu. Tukang mabok sing paranjang umur. Tah biasana sok kitu dipanjangkeun umur. Paranjang umur bisa tobat. Bener. Batakan lamun misalkan ada maut karesa ieu nya aduh. Naudzubillah-nya gitu urang mah tong nu kasampean. Power gitu maut keur Tak gitu, nggak 17 menit kan terus ngomong. Oke. Jadi itu yang terjadi. Nah Idan jadi cicingeunnya. Kira-kira itu potong. Idan aya. Nah cicingeun. Oh. Ceramah. Mabok. Bisi mabok janda. Gak mabok janda. Udah kan tadi. Oke, para muslim sadaya sakitu tisip guring tim pusat mudah-mudahan dia manfaat gitu kan ya. Jauhilah maksiat, perbanyaklah ibadat gitu kan ya. Jauhi pi omongeun, deketan piduiteun jeung pidun pi akhirateun. Tak kitu pi akhirateun. Akhirul kalam khud masafa wa da'a maqadar undur. Man kola wala tandur ma kola akhirul kalam lain kitri di walungan lain kiai lain ajengan tapi santri nuker diajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.